asan kurbul ladzi amsaitu fihi yakunu wara'ahu farajun qaribu. Al-Fatihah. Berkaus tausiah nos ayam musafsaf yang mulia mohon musafsaf langsung cek awya terus ngaji ulah loba dulu ulah loba dengi Abu Yati Abdul Halim itu wasiat Abu Yosef itu terus ngaji ulah loba dulu ulah loba dengi ulah kagoda ku ieu ulah kagoda ku itu. Nah Abu Yati wasiatna itu Abu yang kain wasiat itu ti almarhum Abu Abdul Halim ngan akhirnya kukula ge enak kedilakonan nama eta bari ngapa-ngapan di bumi itu 11 tahun eta wasiat Abu yang macam itu dan kesalaksanakeun 50%. Nah itu ternyata wasiat Abu sakitu tong loba deuleu tong loba denge tong loba culak cilik kali-kali itu terus ngaji ulah naon ungut kalinduan dina ulah kawendang kaanginan eta wasiat Abu ya musasang pula ti Abu ya Abdul Halim anu janten puati Pandeglang ngan eta Abu yang ngomong itu keur wewe dina tangkal kalian naon dina tangkal kiara ari aya naon wewe dina kantong mun lain deui. Abu ya eta keur ngomong kitu eta wewe dina tangkal kiara itu hari ayeuna wewe geus dina kantong masing-masing pangdusun-dusunna zaman kieu hari jelema teu ngantongan wewe. Waduh pangdusun-dusunna eta jelema teu kabeli pulsa jelema teu ngantongan wewe zaman kieu hari kita meureun kurang diolah meureun. Eta wasiat Abu ya dengekeun jak kitu tong loba deungeu tong loba denge teruskeun ngaji tah kitu cak urang beraina teruskeun tah eta wasiat Abu ya ngan cek ulah eta teh keur zaman teu aya wewe na masih dina tanggal kiara hari ayeuna mah wewe tos nya kantong masing-masing jelema teu ngantongan wewe eta jelema teu kabeuli pulsa. Nah urang olah ayeuna ayu bareng-bareng mangga Bro Banten ayeuna tos provinsi keur Abu yang ngomong gitu mah Banten masih keneh Jawa Barat harita masih keneh Jawa Barat tangan keneh ka Jawa Barat Abu yang mah Banten jadi provinsi temikeun dan sekarang Banten teh disebutna daerah agamis gitu barang kukulain keluar tahun 1888 Gus Dur dipaksa jadi ketua Dewan Suro PKB ulah turun ari turun ki urang bae nu goreng agamis nyan agamis miskin masa Allah tabarakallah ari miskin pak aya ulah teu jadi masalah teu gentar kaanginan teu we kitu ngan ieu miskin pendidikan da ieu nu kurang sedih nepi ka poe ieu Banten teh miskin pendidikan ari eta mah miskin pak aya geus eta mah teu nawas bil kamal sabarul azmi minal rusul wal tastajil lahu geus teu naon eta mah ngan ieu miskin pendidikan tos wayahna ti mulai ayeuna urang anak-anak urang siapkeun kana pendidikan sesuai provinsi geus maksud provinsi teh yang berprofesi di provinsi adalah orang provinsi maksud provinsi. Nah, dan maksud provinsi Banten supaya yang berprofesi orang provinsi itu maksudna. Tapi ayeuna kukula tu dikelilingan ti ujung kulon ka ujung wetan, ti ujung wetan ka ujung kaler, ti ujung kaler ka ujung kulon, ka kidul teu masa Allah, ieu pendidikan minim dan kabina-bina. Minim dan kabina-bina masya Allah. Tapi itu benar kecil hati ayo terus maju lagi alhamdulillah terus 11 tahun tuh kandak ku anginan tuh alhamdulillah wasiat ke non Abu ya kukula keur dilaksanakeun sesuai jeung wewe anu aya ayeuna gitu. Nah jadi wayahna ayeuna barudak
sing saryakeun kana pendidikan wayahna tah ieu keur pendidikan mangga sesuai dengan otakna rek kana pendidikan ngaji atuh mangga eta sesuai menon Banten rek kana pendidikan umum mangga akur jeung otakna akur jeung karakterna akur jeung kemauanna akur jeung biayana mangga cenah bade di dalam negeri mangga balik ke luar negeri maka ngan lamun ke luar negeri engke balik ke luar negeri ulah macam-macam wayahna ieu mau balik ke luar negeri engke anti tahlil anti marhaba anti ieu anti itu hari ieu mana make anti nu anti naon paling ngeri eta anu di luar negeri balik ke Indonesia balik ke Banten anti NKRI iya paling ngeri ya paling ngeri orang Banten atau orang Indonesia ke luar negeri balik ke luar negeri anti Pancasila iya ampun eta Pancasila lain menang jelema sakonyong-konyong lain jelema menang lain wayahna eta ulah macam-macam ieu mah masawo ngadeuleun jadi kula ketua Dewan Suro hayang jadi BPR KB mangga eta mah kudu nyalawan maka ngan DPR anu terdaftar di KPU mangga ulah DPR anu kaluar di KPU DPR mah partai sama sadana ngejar duit saya ngejar duit ngan aya nu leuwih duit aya nu kendor doang saya itu biasa kendaraan ieu nge atau aya nu kendaraan Fortuner aya kendaraan cenah naon Innova aya nu naon jadinya gitu lah aya gitu kendaraan mobil pedas gitu sambil eta kan kelas-kelas masing-masing tos mangga di DPR mah kudu ditinyaman ari eta masalah budia tos balik bae kana Fatul Muin kana takrib khusus kana karangan Kiai Nawawi kana Mas saat itu ulah macam-macam ulah 11 tahun aina di Cidahu nangtang Kiai Banten datang datang Masya Allah tabarakallah teh datang ieu suan urang rangkas gitu jauh kana ngap tukang ayam ieu doang geus tukang ayam Masya Allah datang ka Cidahu awakna bau ayam wah ampun geus teu gua pulsa bau ayam sekali tahu wayahnya tahu baru dah kermenon ker sekolah aina pangjagakeun maklum eta mah karena budala dah keur sarakola ieu biasa aya imbik-imbik aya embel tah awewe bogoh lalaki bogoh ka awewe eta teh bagus nikmat awas ngan ulah persatuin segitu aya batasan awewe di batas laki di batas sanajan eta pamajikan urang halal ari juburna ulahnya meh becak teu masih ulah wayahna halal teh pamajikan rek tangkubeun teh tangkarkeun mangga mang wayahna ari bujurna ulah biar itu bener tah ieu oge budak keur sarakwa teruskeun pang jagakeun duka ieu bang tiap malam minggu Masya Allah di alun-alun Panegang terus teu arah teu kawa kamari mah meh garuh tuh ikut malam gila duka ieu malam minggu ayo pang loba-loba teh kasih ini waduh aduh pusing kita mah babna bab asifis safar itu ari asifis sar menang tarafus lamun puasa menang buka lamun kenon salat menang dikosor leucing kita mah hasil pangjagakeun kudu alhamdulillah boga anak awewe boga kalalaki anak lalaki boga alhamdulillah itu ucapkeun beribu-ribu tuhun ka pangeran urang boga anak sehat eta sehat ayeuna mah lucu laki boga kalalaki alu eta ampun eta mah tah eta pangjagakeun ulah digebuk ulah disitreuk ulah nasehatan bae ulah teruskeun sarakolana rek ka mana aya nu kudu urang Banten nu ka Amerika nu ka mana-mana urang Banten teu aya urang Banten mah aya studi banding lah nu ka kamari genep minggu di Amerika
orang luar kabeh tapi nama Banten orang Banten palalinter lantaran orang Banten mah pusat wewe segitu doang ilmu laduni awas ilmu laduni eta ilmu laduni ilmu nabi hidir ada ilmu laduni mah tuh benang deket cing manusia gitu ilmu laduni mah deket cing manusia gering itu contohnya nabi hidir eta ilmu laduni mah ilmu laduni mah eta naon ilmu jurid kita mau ulah awas ulah percaya kana laduni awas di Banten ngaji nu hade eta be nu ijazah kabeh ijazah negara lu kabeh ge bisa Yasin Padang eta be nu aya nya ngan sayang saya Yasin Padang di Mekah ngan ukur ijazahan doang ngaji mah teu atuh malu ngaji hese ulah ge 11 tahun tacan menang 50% eta nu aya dina sieun Syekh Yasin Padang tacan eta kita barang di buku teh alhamdulillah masyaallah hancur sarena hancur teu ti Mekah teu ti Mesir teu ti Beirut teu ti Riyadh teu ti Madinah sadayana imam kurang wa imam rusak kutos hasil eta kula dalam 11 tahun ditetepkeun ma'am sahifatin min tilkal kutub wa min tilkan nusah illa wa fiha ziyadatun aw naqsun mubtilun lisyaqil kalam cek kula kutos wa fi dzalika isyarun wa imaun wa dilalatun ala anna ulama Beirut wa ulama Misra kullahum la yasihu ay yakunu imamina fi Indonesia ma dum tu hayla tos ukuran itu tos mangga eta mah tos teusa urang luar dari kiai dieu selagi saya hidup teusa karena kukuan harus dicorekan kitabna mangga pilih kirang pencanten mangga eta mah di ngaji masing-masing ada ngaji kajian mau make amplop kan isin kan ya itu mau beli bagus ngaji kajian udah pakai amplop buat isi terus tekudu kajian di DB masing-masing mangga eta dibukaan kitabna anu gaduh silsilah ijazah ti Syekh Yasin Padang anu Syekh Mahfud Termas mangga dibuka sarena nu hade macana ieu mah aspek cenah anti sapeker ali datang ka Mekah teh berjamaah di Masjidil Haram ampun eta kabeh teu kana tarif-tarif aja wah wayahna bang tarifankeun ieu bang tarifankeun ieu tak seperti ieu naon ieu ngaranna ieu ngaranna ieu kula dipika poe ieu ieu minta tarif ieu terus naon 11 tahun teu aya nu eta dipika poe ieu kukula tarifan hadza ma'un matbukhun bi alatin elektroniyatin ma'junun bi kimia ya pasti sihab cekula eta tarifan cekula ai eta tarif rasana ma'un maktubun fi labelhi jika segel rusak jangan diterima waktu tiba fil alat waktu tiba fil labelhi air minum waktu tiba fila balihi gunakan sebelum tanggal 1 Januari tahun 3000 itu kan takut tak tarik perasaan takulan ketika poe il minta tarik ke orang Banten saya tarik perasaan ari ngajian nunggal poe ari yang tarik ke orang Banten masa Allah tak dia tarik di kula iya wayah nak ngajar di Mekah di pakai laut di Banten mah ulah temenang awas ma'un matbukhun bi alatin elektroniyatin ma'junun bi kimia ya pas disihah aya orang suka bipakat cenah teu diolah cenah dia mah dong nanti malah raja dia begitu pula kayak nanti laguan kula aduh pula batur rano ya lagu lagu bae laguan pula di laguan bae pula cenah mah waduh sih wes teu pati enak bae lah laguan aja kuhul ada kuhul dari atasnya masalah mesti ngelakuan mereka gitu mata kesulitan nah iya wayah nak mata ngaji cek pulang cek abu ya bener musasal pulang teh abu ya teruskan teruskan ya matamat dapat main balik dari kiai atuh biar pengadian aduh teruskan ngajina eta bae tidak anu ayat ijazah tu Syekh Yasin Padang di warung ka masing-masing sok mangga akur ke nusohna baca nu hade ulah dicokotan gampang na wae dicokotan gampang na bae doang kan tudut teh geun di pilihan mah kan nu beureum atuh
muatah ge beak geus jadi terkeun eta mah sesuai wasiat almarhum ulah musasal anil walid musasal an Syekh Kiai Abdul Halim ngan wa fi dzalika zaman wewe aya dina tangkal karoya daina urang diolah hayu bareng-bareng hayu beres urang-urang bereskeun hayu Banten tos provinsi maksud provinsi yang berproses orang provinsi ieu mah ulah ngan mempertahankan jalan Ahmad Yani di Serang nepi ka poe ieu hayang urang Banten teu hasil di salapan pertandingan dari 2000 tahun 2000 baru ieu jadi Banten nepi ka poe geus 14 tahun ieu provinsi Banten hayang mempertahankan jalan Ahmad Yani urang Banten khusus rek orang Rangkas tahan kurang Labuan tahan teu hasil la ilaha illallah wallahu akbar tulang provinsi Banten jalan Ahmad Yani ulah mempertahankan Jawa ieu jalan Palawan murni kan ieu ai busna bus murni ieu jalan dari ke murni ai mempertahankan jalan Ahmad Yani ulah di provinsi supaya asli orang Banten teu hasil terus 14 tahun karena orang Banten teu berprofesi teu berpendidikan sakitu terus dimataroskeun eta anak sesuai sareng pendidikan tetapna kullu mauludin yuladu al fitrah fa abawahu yuhawidanihi aw yunasdiranihi aw yumajjisani tetap anak mereka jadi jelma ngan bapana ieu bisa berjalan tina mana bae ya awasnya tetap lindung bapana anu salah wae nak tu poe ieu hayu panggiatkeun pula tos langkung 60 umurna ge duga isuban duga pake ka pulang teh balik pula ge wae nak eta wasiat kula ka sadayana pendidikan pang teruskeun eta budak-budak terus sarapa leus teuing pang jagakeun wae zaman wewe kumaha aya budak di kaluar jam 10 jam masyaallah ulah ngajaga alun-alun Pandeglang alhamdulillah aya dina itu 3 tahun eta dihitung-hitung geus 300 pasangan katangkep budak eta aduh tadi mah teuing eta mah boga awe jeung lalaki bagus urang alhamdulillah urang teu panen ngambil mana panen pasti loba amal loba nu ganggu paling minimal naon tukang minimal beurit terus kita mah beurit bae atau aya beurit yang buktina ka sieurit teh wajar nah eta mah baikna sang jauh eta jeung pangjaga kengsana supaya gaduh ijazah minimal SMK itu minimal SMK tangke budak tersebut SMK atau SMK mah ke kantun masing-masing beri masing-masing geus selesai nah loba heula dina meja geus loba dina meja kae dulu non teu kabagian kursi kawan kalau patang kamu no kalau patang kamu zaman ayeuna tadi kamu ganti kemudian ayeuna piungan teh eta di meja negara harus teh geus piung kan teu kabagian lalu pak kena kapono terus teh ke walap kena walap nah geus sih wae ayeuna eusian kabeh terus ini aja di dewan kabeh terus teh terus ieu mah luas kumaha cen nah ieu geus eta mah kayak budak mikir ai hayang ewen dina ieu bahkan budak tua mah anu geus bae batang adeul mas lantaran zaman salon terus nyangan salon jadinya iya cerita budak salon sesa loncatan lain cara kami bahwa hari kami memesawo nek ewen tangap ngapa masalah jangan baik yuk balaga itu dulu balaga kalau kawin umur 40 para kawin terus ayo budak tu ayo mah wai kong kang didi mah 30 tahun terus non 40 eta lagi gawat tapi leuseing manungkul masalah ngaji bela langsung ayo wasiat almarhum kula musalsal adil walid musalsal an Kinan am Syekh Abdul Halim musalsal an Kinawawi teruskeun ngaji nah ngan wa dari zaman lam yujad wewe illa fi qarya wa amma fi azan tal wewe fi kulli saksin jelma teu kantongan wewe eta jelma teu bawa pulsa nah mangga nama teruskeun nya eta ge kula muslimin eta mah terus nama ayo jaga kurang ina provinsi Banten insyaallah SDM na paling bagus ulah macam-macam ulah bisi bahaya
bisi bahaya inget kalau inget ke masalah Aceh kamungkur Aceh tak yang pisah di Indonesia kayak Aceh mencu menang pula dipanggil Gus Dur dengan pula sementara bayang kamu sih pula terus di Aceh kumaha Aceh kuku sih yang pisah di Indonesia kumaha aku dulu kumaha cekak ada cekulah orang wasiat kolok baik kumaha wasiat kolok dari Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau terus ke kolok sambung menyambung menjadi satu lihat mana langsung ke Gus Dur ngobel kak sambung komandan 320 pulang hari pulang kene itu disambung pulang di jalan kene 320 terus saya di bumi kumpul cek ulah los mendapat itu sesuai dengan perintah Gus Dur tadi Aceh ayang ulama salaf ngantunya hok masangkeun wewe gerbah tahun 40 dan 40 aya wewe dina kantong na wewe dina kantong aya dina titik itu kan eta mangga aya dina Gus Dur kurang itu terang langsung kali itu berangkat ke Aceh pula terang dan dono eta Nasrani begitu datang kali itu naik di tanah pesawat di empat kita Kiai Aceh raga wafat kita dari eta langsung Gus Dur ngobel kamu dilantik pulang muslim terus segera berangkat itu berangkat Salasa dia langsung ke Aceh beres pada Sabtu membereskan pasukan minggu siap-siap prek mengenai patroli datang tsunami Allah takulah ingat baik karena lakon ingat baik karena lakon nanti apa itu pokoknya pas kami ke bismillah ngaji kita Raudhatul Talibin kejadian Aceh ulah ke ngamuk bahwa di Serang ayat selamat hari Natal sebagai eta di Serang ayat selamat hari Natal dan Cipoco itu kalau ke diamuk dengan eta itu air beletak dari Aceh tsunami nah terus berani susulan kan istighosah itu cek bab istighosah cek bab bahaya lamun dina buat dina tempat aya bahaya lamun orang kerjanya tong keluar lamun orang kerja di luar tong kadinya itu pada turana lalu istighosah turun kamu di lompok nya alhamdulillah sakitu salamun alaikum ya Acehu wa man biha ruziqtumu ilafan wa wuddan ala dawam paling cari itu rubah wa wuldan mubarakan wa amwalan jamatan lilukhra mu'inatan wazadan ala lu'am wa mazala muhtadi raja minkumul afwa ala adamil hudu riqailan wassalam jauh itu terima kasih saya bercari pating jari nah ulangnya kuat rempan batang bisik itu nah bisik itu terus kurang ayeuna geus berprofesi lah orang Banten sesuai dengan profesi sesuai dengan pendidikan anak aku jeung otakna rek ka luar negeri mangga ulang teu nyaraman mangga siru fil ardi paguru siru fil ardi deuleu ka los pangan ke balik itu ulah semacam ieu mah balik ke Mesir anti marhaba anti tahlil anti takbir cekulat ya ari mana ka anti nu eta paling lebih balik diri itu datang ka dieu anti Pancasila eta Pancasila lain leuwih ti kana jelema ngeuna ge masyaAllah eta nyata buat lucu eta muttazin bisna tin Arab wa'inatun fa'ilun Garuda Pancasila
akulah pendukungmu jadi ngan ieu lagu nu ieu diasupun kana Fathul Muin lamun atah moal bisa syukur sakitu gara-gara ngajina teh langsung itu langsung ngajina malah langsungkeun nepi ka poe ieu kula minta tarik dah lamun rek dewan taripan heula dewan kitu mah kula kitu tarik mana tas rumah tadi ini macam kula kamari kula pemilihan misal hari satu potong roti seri WH kula kitu Hasan sahib mati muga Banten sejahtera kula itu ditarik tarik pakai tarik pak bagus lantaran kita menyahukan mahiyah itu jangan mahiyah nah wayahna di poe ieu bisi kula teu kaji deui bisi umur kula terus lolos mangga siap pun sadayana pendidikan masing-masing anak-anakna sesuai sareng karakterna sesuai sareng otakna sesuai sareng kantongna ulah dikekang ari eta budak nakal saeutik wajar ulah aya nu disintrek komo anak batur anak sorang ulah zaman ayeuna mah lain deui zaman ayeuna mah lain cara zaman baheula ari zaman baheula tadi teh penyakitna wewe tah dina tangkal kiara ari kuali mah wewe tah dina kantong ayeuna mah terus eta di anu ade bisi cenah boga anak awe boga lalaki alhamdulillah kudu sujud syukur ka pangeran alhamdulillah anak kula sehat itu deui mun anak lagi boga awe kudu alhamdulillah kudu sujud syukur zaman kieu hari mukati balik awewe boga awewe laki naudzubillah nya eta mah pambereskeun saena sesuai jeung talusin ayeuna usian heula ditarik ka pondok mah kawalahan ayeuna mah terus deui mun ayeuna ina meja kabehan geus teuing minimal 40% karena meja kan datang karena meja kan balik dari bahan datang kan dua meja itu balik saya hidup nangkapan akhirnya balik ke pondok bukan terus mendukung ke hadap masukan para dokter pondoknya sebenarnya ini pondok masya Allah menarik karena pondok ampun enak teman gue dan macam-macam nah kita mau pengen pulang pernah itu setengah 10 mau tuh pulang teras jadi tamak wasiat ulah nah pulang musasal ambil walid wali musasar Syekh Abdul Halim musasar dah nanti buruna wasiat langsung ke ngaji entong loba denge entong loba deuleu entong ari eta susah biasa teh misalnya kula gede pikatu acan bisa daftar acan kula lamun teh kuburan bapak matus kalau gitu kula berang puting nganukur masih kena di para baku kolot kula ge saya kira skeongna saya kira sapuri puturina tamat terus punya wayahna sesuai dengan wasiat almarhum itu abuyat itu ngaji teruskeun entong loba denge entong loba deuleu entong goyang gedak kepenon gedak paaminan hidup unggul kan Tuhan gedak kaaminan sakitu pointen itu setengah 10 pola teras 1 2 billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.